akmaluha lan utawi luwih sampurnane niat ayin niati tegese niat nawaitu iku laban nawaitu sauma qadin an ada ifati ramadhani iku laban nawaitu samogrin nawaitu niat isun ing puasa engko esok an ada ifati ramadhani saking ngalakonan fardu Ramadan bil jari kalawan deun baca jar li idofatihi karena ngaidofatkeun lapat Ramadan lima ba'dahu indal kadue barang kang dalam sausane lapat Ramadan hadhihi sanati ikilah iki tahun lillahi ta'ala karena Allah ta'ala maha suci ya Allah kang sapane kang makhluk ya Allah li sihatin niyati karena sahih niat hina idin ari kala iki akmaluha ittifaqan kalawan sepakat wa bahasal Adra'i lan wis ngabahasa Pak Imam Adra'i annahu ing satuhune kalakuan laukana iku lamun anak alaihi iku tetep ing atase si wong masalul adai apa umpamane ada puasa ada kakodoi Ramadana kaya ngodoan puasa Ramadan qoblahu kang tetep ing dalam sadurunge Ramadan lazimahu mangka wajib hu ing si wong ata'arudu apa mentoken lil adai kadue puasa ada au ta'yin sanati atawa nentukeun taun wa yuktiru lan batal amidun sapa wong kang maha-maha lanasin oranana wong kang lali li saumi kadue puasa wa in kasura lan sanajan akeh minhu saking nasin nahu jimain apa saumpamane jima au aklin atau mangan alimun kang weruh la jahilun oranana kang bodoh bi an nama kalau satu barang ta'atahu kang ngalakonan yesi uang hu ing barang muftirun iku kang ngabatalkeun li qurbi islamihi karena para islami si uang au nasiihi atawa cukule si wong bibadiyatin ba'idatin ing dalam paalasan kang adoh aman saking man ya'rifu kang weruh ieu si man zalika ing mengkono ma ta'atahu terus Allah alam bisawab. Walau ya, walau tapi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau bidunil fardi 'alal mu'tamadi kama sahhahu fil majmu'i tab'an lil aktsari. Bila sekali kukilat mah ini pakai kama. Ada tanya? Allah ya. Ayah. Ini daya biar. Li'anna shauma ramadana minal balidi la yaqum illa fardun. Kemarin ulang ngebahas jampe niat anu paling minimal tapi cukup.
Wacana jawabannya kamari. Nawaitu sauma Ramadan. Ketika orang arek kalaksanakeun puasa, dipentingna orang teh niat dina hate kecapana simple. Cukup. Nyata nawaitu sauma Ramadan. Niat kaula puasa Ramadan. Ngan anu simple ya masih kene selama anu ikhtilaf ge. Ayo ngomong kencang sungguh. Ngan cekal anu tamat mah sakit beli cukup. Mentake orang di payun bakal ngebahas niat anu paling lengkap sehingga terus ikhtilaf deui di kalangan para ulama. Kakamari simpel na eta niat Ramadan cukup nawaitu sauma Ramadan niat kaula puasa Ramadan teu ngomong-ngomong godin, teu ngomong-ngomong hadis sanati, teu ngomong-ngomong fardo, teu ngomong-ngomong lillahi ta'ala. Simpel nawaitu sauma Ramadan niat kaula puasa Ramadan. Eta sakitu. Wi ajeuna apa teh make godin? Pan meureun. Ieu mana ieu mah? Walau biduni fard. Ajeuna apa teh make fardu? Duana kudu ta'aruf fardiyah meureun selaku niat eta. Ieu mah kok teh make fardu? Kuduna make nawaitu sauma fardi 'anil Ramadan. Niat kalau puasa fardu tina bulan Ramadan. Ieu mah kok teh make fardu. Walau bidunil fardi sanajan teu make implik-implik fardu alal mutamadi cekaol anu mutaman. Ieu kurang dipake. Jadi endah sakitu ge. Nawaitu sauma Ramadan. Niat kaula puasa Ramadan. Teu ngomong-ngomong fardu. Eta tos endah cekaol anu mutaman. Berarti anu gue mutaman mah nganggap teh eta lantaran kudu ta'aruf fardiyah. Cek salah eta kama sahahu fil majmu'i sebagaimana keterangan anu parantos disahihkeun eta keterangan teh ku Imam Nawawi anu dikuat dina kitab Al-Majmu'. Sedangkan ulama mutaakhir Nawawi mah wafatna ge tahun 670 genep. Jadi aya mutaqaddimin pan aya mutaakhirin. Mutaqaddimin eta di 500 kebelah itu. Lamun 500 kebelah dia eta adalah mutaakhirin. Ngan isu mutaakhirin huwa Nawawi, gegedugna ulama mutaakhirin mah adalah Imam Nawawi. Eta keterangan bahwa sanajan teu make fardu ge eta adalah pendapat Imam Nawawi anu dipuat dina kitab Al-Majmu'. Di mana eta Imam Nawawi? Tab'an bil aktarin karena mengikuti karena mayoritas ulama. Cek mayoritas ulama endah cenah teu make fardu ge. Nah, orang butuh alasan kuari. Kok endah sih teu make fardu ge? Eta kumaha alasana? Ja'al hukmu yaduru ma'alah wujudan wa adaman. Idza wujidal hukmu wujidatul alah wa idza wujidatul alah wujidal hukmu. Itu baik kaidahnya. Setiap hukum pasti alat, setiap alat pasti hukum. Tadi aya hukum bahwa selaku niat puasa Ramadan, subuh pun fardu eta teu kudu make impik-impik fardu. Cukup nawaitu sauma Ramadan, teu kudu saumal fardi an Ramadan, teu kudu. Non alasana li anna sauma Ramadan minal baligi la yaqawina fardon. Alasana karena saknya puasa bulan suci Ramadan mah lamun tibuna teh orang balik lamun muji usia lalaki 15 tahun, awewe 15 tahun. Lamun muji tanda-tanda awewe head atawa lamun lalaki mah ikhtilaf mimpi jima. Eta balik karena lamun jelema eta puasa eta layak wila fardon. Moal tiba eta si puasa Ramadan teh terkecuali hukumna fardu. Jadi daya ngagiclekan sejena puasa Ramadan dilaksanakan ku jelema balik atus moal naon ieu teh fardu maka teu kudu make impik-impik fardu geus nawaitu shaum Ramadan endah karena lamun puasa na jelema balik eta pasti fardu moal jadi sunnah moal jadi naon beda jeung salat jajal ge urang salat urang aya kasihan adah teh dina anak dina bagian oke aya waktu dina bagian salatnya wa yusanu i'adatu sholati in kana fil waqti sunnah urang teh ngaidah salat lamun masih kena dina waktu bisa urang salatnya nek berjamaah tetap berjamaah awalna geus beres urang salat
Kunaon aya kelompok Ibrahim berjamaah jeung santrina. Urang kabita yang salat keneh. Jadi ka sawah teu boga paculeun, ka kebon teu boga pelakeun lah aing sok tiba kan sok tiba berjamaah. Eta endah. Niatna kumaha mandu bae. Usolli fardhu zuhri yang jatuh nama jadi sunnah. Mata wajar dina salat mah sanajan salat duhur tetap kudu make ta'aruf fardhiyah, kudu make impik-impik fardu. Nah sebabna lamun teu make fardu kitu dan bentukna fardu ge lah aing jatuh kana sunnah. Ari puasa Ramadan malah mun timbul jelema nu balik, eta moal jadi naon pasti hanya jadi fardu. Mata terpenting cek para ulama nu mutamad mata anu kalau mutamad mah teu kudu make fardu deui jangan pasti fardu ieu. Daya simpang siur na eta mah. Mata teu naon, nawaitu sauma Ramadan. Kita kudu make fardu eta endah. Wa muqtado kalamir laudati wal minhaji wujubuhu. Apakah sepakat seluruh ulama tadi ge ngomongna ala utama. Cek kaul anu utama. Pasti ikhtilaf. Wa muqtado kalamir laudati ari paterapan uraian kitab Ar-Raudhah pasti keneh karangan Imam Nawawi. Wal minhaj, kitab minhaj karangan Nawawi keneh. Wujubuhu eta wajib cenah. Kudu make intik-intik fardu. Jadi teh dah nawaitu sauma Ramadan. Kuduna nawaitu sauma nawaitu sauma fardhi. Misalkan atawa nawaitu sauma Ramadan fardhu lillahi taala. Yang penting make fardhu. Nek nawaitu sauma fardhu anil Ramadan atawa nawaitu sauma Ramadan fardhu lillahi taala. Penting fardhu eta kudu dicantumkeun cenah. Cek paterapan kita Ar-Raudhah jeung kitab minhaj karangan Imam Nawawi keneh. Kita wajib. Ya, cek dina kitab Majmu'ah tadi teh ya, teh kudu. Itu kumaha cek urang jajak kabeh pendapat Imam Nawawi. Aya kaidahna ieu. Aya kaidahna. Idza ta'arada kutubun Nawawi. Mana kitab Nawawi? Ar-Raudhah, Minhaj, Tanqih, Sufah. Oke, kan itu nama tahqiq. Muqaddamun. Maka kitab tahqiq lamun kabeh kontroversi dimulai kitab Raudhah, lanjut kitab Minhaj, kitab Tanqih, kitab tahqiq kabeh beda-beda pendapatna, maka diambil oleh tahqiq. Tahqiq muqaddamun, maka kitab tahqiq anu dikedepankan. Anu diprioritaskan adalah kitab tahqiq. Naon sebabna kitab tahqiq eta dikarang ku Imam Nawawi papaderina. Berarti eta lah anu ngarevisi pendapat-pendapat setelahna, sebelumnya. Berarti eta utama. Nah, ieu lamun dibandingkeun Majmu' kitab Raudhah jeung kitab Minhaj, eta paling pandai adalah kitab Majmu'. Mata wajar cek Syekh Jalalain Al-Bali bahasana alal mu'tamadi, cek kalau mu'tamad parema benar ngutip dina pendapat Imam Nawawi anu dipuas dina kitab Majmu'. Nah sungguhpun dina kitab nu lainna karangan Imam Nawawi keneh yang Minhaj jeung Raudhah beda pendapat bahwa wajib geus anu mu'tamad mah tadi teh teu kudu make goda. Alasanna kuat logis karena puasa Ramadan anu dilaksanakeun ku orang balik eta moal jadi naon pasti jadi fardu doa. Maka teu kudulah ta'aruf fardhiyah. Au bila godin atawa tanpa make godin. Cek urang teh meureun. Kuduna make nawaitu sauma godin. Nawaitu sauma godin min Ramadana. Niat kaulah puasa isukan tina bulan Ramadan. Ieu mah kudu make godin. Cek di luhur cukup minimal niat eta nawaitu sauma Ramadan sanajan teu make godin. Walau bila godin sanajan tanpa make godin. Kana naon? Kama qala Syekhoni sebagaimana keterangan anu diuraikeun ku guru dua yakni Imam Nawawi jeung Imam Rafi'i. Anu isina kieu Syekhoni eta. Kama misalkan dia kama qala Syekhoni kaya barang kami semucap sapa guru nyatane Rafi'i Nawawi anu nyatane Nawawi Rafi'i. Eta kabeh ge ngabogaan argumentasi. Kok Rafi'i anu diheulakeun ka Nawawi? Atawa nu hiji coretan mah Nawawi Rafi'i. Eta maksud kabeh ge itu sembarangan nulis. Lamun Rafi'i Nawawi berarti ngalirik karena usia, karena tuaan keneh Imam Rafi'i daripada Imam
Nawawi. Lama anu nyoretna Nawawi Rope'i nyatane misalkan Nawawi Rope'i eta keur nguji kana kaidah idza ta'arada. Iya Rope'i wa Nawawi muqaddamun. Jadi beda pendapat antara Rope'i dan Nawawi, maka Imam Nawawi lah dikedepankan, maka dilakukan nyoretna Nawawi Rope'i. Jadi kita cerita kumaha tadi kira di dia. Masing-masing bae kira kumaha yang dengan alasannya kudu bisa. Ilmu. Apa kan juga? Kalau tonton usia, kalau tonton ilmu. Naon alasanna? Kok tanpa pakai godin ge endah bae tanian. Li anna lafdul qadi ustuhiro fi kalamihim fi tafsir ta'yin. Karena sahnyana kecapan god isu ustuhiro eta dimaslukeuna fi kalamihim dina kata-kata para ulama ahli fuqaha fi tafsir ta'yin dina nafsiran ta'yin. Gimana? Wa fil haqiqati laisa min haditsin. Sedangkan eta lapat god ngomong-ngomong isu dina hakikat nama, dina sabenerna nama, dina substansi nama laisa min haditsin eta mah tidak termasuk batasan nentukeun. Tetap para yajib ta'aruf lahu teu wajib teu naon mentokeun. Ngaruh-ngaruh ta'aruf orang ngomong-ngomong lahu karena lapan bodi di khususna bal yakfi duhuluhu fi shaumi syahri balikan tah cukup duhuluhu kaasupkeuna isu kaasupkeuna god fi yaumi syahri dina puasa sabulan almanwi anu urang diniatan li khusus ta'yin hina idin karena hasilna nentukeun hina idin ketika geus kamasukeun kana bulan teh jadi kieu urang alasana anu mah kalau mutamad teu kudu make godin tapi cek sebagian ulama kan kudu make godin ngan cek dia mah teu kudu make godin nah sababna godin eta hanya tafsir kana ta'yin sedengkeun patos di ta'yin mah kumaha ku niat penting urang sabulan teh nya memang tiap penting teh sabulan puasa 30 hari asal penting urang kan niat nah sebabnya niat penting karena kan dina puasa padu mah kurang teh syarat aku tabji kena niat pentingkeun niat teh penting tah ku niat na bae ge urang eta geus ieu geus ditain bahwa isu urang puasa jadi teh penting urang puasa na penting gana puasa na eta mah puasa peres puasa penting pernah puasa pelet ya dia puasa mah kudu tibeurah. Jadi orang pun niat nama ge tapi penting, pasti teh kalaksanakeun isu teh diomong-omong. Otomatis. Maka wajar. Cek pendapat Imam Rafi'i jeung Imam Nawawi terpenting kudu ta'aruf fardiyah segala ta'aruf godan segala macam. Teu kudu ngomong-ngomong isukan, teu kudu ngomong godan. Karena lapan godan mah maksudna dina pembahasan para ulama fuqaha eta hanya tafsir ta'yin doang. Sedangkan geus ta'yin aku Ramadan lagi. Bari niat tapi penting eta si isuk eta kaasupkeun nya. Eta tadi teh bal yakfi dukhuluhu fi shaumi syahri al-manwi li husri ta'yin. Ina idin. Barikan tah cukup kaasupkeuna isuk teh si godin teh eta dina puasa sabulan anu kudu niatan umpama penting. Li husri ta'yin karena hasil eta ta'yin. Setiap orang penting niat eta jeung isu puasana. Eta mustaqim berarti. Mentak teu kudu make godin. Lakin qadiyatu kalami syaikhina kal muzajjadi wujubuhu akan tetapi cek penerapan uraian syekhuna guru urang yakni Ibnu Hajarnya. Model sahade. Seperti guru urang ya kal muzajjadi. Akan tetapi ada patrapat uraian guru urang ya seperti saya mujajjad eta mah wujubuhu wajib cenah kudu make godin namun teu make godin teu sah berarti anu simpelna eta cekal pamutama teh nawa itu sauma Ramadan teh cukup eta cekal anu pilihan adapun aya nu ngadebat bahwa kudu make fardu
Laju kudu make godin eta mah omah. Lah jangan abdi mampu debat ku jeung batur. Bisik abdi niat didengarkeun ku batur dibatalkeun puasa abdi. Abdi mah hayang sempurna bae coba supaya ulah aya perselisihan di kalangan para ulama. Ulah dianggap cacat niat abdi. Hanuha ayin niyati nawaitu sauma ghadin an ada'i fardhi ramadhani hadhihi sanati lillahi ta'ala. Lisihatin niyati hina idzin ittifaqan. Wa akmaluha ari pang sempurna niat. Ari anu paling perfect mah eta niat. Kieu ye. Nawaitu sauma ghadin. Niat kaula puasa isukan an adai fardhi ramadhani hadhihi sanati. Tina ngalaksanakeun fardu Ramadan. Ieu tahun. Tina ngalaksanakeun fardu Ramadana ieu tahun. Lillahi ta'ala karena Allah Ta'ala. Ramadan dibacana kumaha? Jasman taguan munsori Ramadana meureun. Jadi budak ilahi tina fardi. Bacana cenah bil jari geus diakeun bae Ramadani. Panggih li idofatihi lima padahu karena kapan Ramadan sanjak bulan munsori. Eta diidopatkeun si Ramadan teh karena naon 5 kana kalimah ba'da setelahna yakni bisi-bisa hadis sana. Jadi bulan munsori ketika aya iklaman atau aya diidopatkeun pan batalnya bulan munsorina. Wajurobil fathati malayan sorif malam duduk ayaku ba'da al-hadithna qiyamah. Jadi biarkan ku patah kalimah anu bulan munsori tapi selagi teu diidopatkeun atawa teu didaun kelam. Eta saya telah menjadi upami nawaitu sauma Ramadan teu niat dina jurhat tadi kana naon? Eta. Emang di awal dijelaskan bahwa mahal niat al-qalbu tempat niat mate. Ari mah tempat bicara lain tempat niat. Gimana? Ngan bagus banget diucapkan dulu supaya nulungan hati. Jadi pasti ngucapkan nah hati panggilan tinggal nuturkeun. Jadi lamun niat dina mulut mah teu sah. Ari mulut mah hanya nulungan doang. Al-lisanu yusaidul qalba. Jadi letak mah hanya nulungan hati supaya ulah kemana-mana harus dikonsep maku mulut. Ulah simpang beh hati. Eta mah pendadakan orangnya langsung hati. Curang ngomong aja kan bingung. Eta mah dikonsep lagi mulut. Karek dina hati. Ngan kalau dipakai andalan atas di mulut. Nah sebabna can karek niat karena mahal niat mah al-qalbu dengan hati. Tayanya nawaitu sauma ghadin an ada'i fardhi ramadhani hadhihi sanati. Niat kaula puasa isukan tina ngalaksanakeun fardu Ramadan ieu tahun. Lillahi ta'ala karena Allah Ta'ala. Panggih jangan panjang amat eta mah. Li sihhati niyatihi nah itu ittifaqon. Karena sahna niat ketika dilengkapkeun model gitulah ittifaqon eta sepakat. Konsensus seluruh ulama teu aya anu ngadebat deui. Model kitu mah niatna. Spol eta mah. Cek Imam Mujazan. Oh. Cek Imam cek Imam anu panggeulan teh. Selalu kudu make godin teh. Dina cek Imam Nawawi anu dibuat dina kitab Minhaj jeung kitab Rawdah. Oh. Kok dina kitab Majmu'ah. Nah jadi itu kita pasrana. Jadi nggak sebelum ulang supaya ulah terjadi istilah pakai BKB. Karena eta muroatan dari khilaf sunnah hukumna. Ya, kita talapal ulama ya ini. Kita karena anu eta al-khuruj minal khilaf mandubun au mustahabun. Keluar dari istilah kaul eta sunnah hukumna. Jadi itu aman, kita makan nawaitu sama ghadin an ada'i fardhi ramadhani hadhihi sanati lillahi ta'ala. Anu sok kurang dipakai make tarawih teh. Yang kalau diandalkeun tina mulutnya kudu disusul ku hate karena mahal niat maal qalbi. Lamun urang tahun-tahun kamari pasti ngandalkeun mulut, encan make hate eta kudu kodok puasana. Susah puasana. Berarti jamaah kudu pasantren ya nya. Jamaah kudu tadi mah nu bahasa Sunda namana jero hate bae gitu. Karek urang make bahasa Sunda misalnya imamna. Jamaah mana hate bae gitu. Semua wajibna na hate. Atawa make di komandoan urang. Ayo urang
alafud niat enggak mengucap niat nawaitu sama godin an adai parisahi Ramadan halihi sanatillahi ta'ala gitu ada atau dalam dia wali baktong kan bibirna ayo niat barengan nah hati dalam tadi lanjut sih kan hati tapi jadi sok ngandalkeun mulut lu Jadi Arabna sareng Sunda sok babarengan bae eta, lu jeung mulut bae deh. Tapi lu ka hatena namanya bita terakhir Pak. Sugan beda jeung hatena segala. Mah langsung hararudang terus ya salah. Dan geus dina mulut eta talafut biniat teh langsung harudang. Soalnya sejarah kelancang Tang buru kana ieu makan hati Di komandanan Pak. sejarah kelancang Dan iya masih salah ya Kang. Pak di Syahri Ramadan nih aya saharian. anu mah Abi mah di ditu lamun jeung jamaah teh geus an adai padi sahri Ramadan nih kan imah ayahnya aya sahrian kamu teu make sahri ge Ramadan mah tos bulan terus bulan bising kan gampang bener ngejawabnya. bising nyalahan Jadi begitu aja kok repot. kalau Senin teu make yaum Mohon. teu make yaum tos yaum ya Senin mah hari Senin Kali orang ini namanya hari sholat orang hasilnya hati yang bisa kebelang. bulan Ramadan apa sabulan Ramadan itu kan dia sabulanan malah pendidikan perbulan mau pilih sehari Ramadan pendidikan maksudnya 1 bulan Ramadan lain di bulan Ramadan nah ini niatnya karena jangan kau kuatir tapi sabulanan di awal kene niatna di nah bulan ini mah Ramadan maksudna hanya bulan Ramadan lain sabulan tapi bulan Ramadan itu maksudnya pakai sahri teh maksudnya tak soalnya itu sama anak ada ipat di sahri Ramadan maksudnya bulan Ramadan apa sabulan Ramadan gitu kan pakai sahri itu mah nawa itu sama syahri bahasanya nawa itu sama syahri ya kalau puasa sabulan berarti Ya, pada naras luar tema ya. Orang sholat witir selain bulan Ramadan bisa dilaksanakan terus. Jadi sholat witir mah tiap malam ayat Satu tahun ya pokoknya mah. tiap tahun gitu 1 tahun. sepanjang tahun sama minggu bae sama minggu dengan bedana jeung Ramadan. Lamun Ramadan mah sunahna berjamaah. Hari tahun-tahun biasa mah itu sunah berjamaah. Nah jadi di Ramadan mah dina 15 terakhir eta sunah make doa kunut. Hari dina bulan Senin teh meunang ulah. Kata di bumi bae teu naon tengah di masjid namanya. Naon? yang sholat isya ini ulah tos sholat maghrib gitu Iya. ulah langsung bisa belas kan sholat isya bisa sholat Eta cek madhab Imam Syafi'i sunnah hukumna tiap malam. Tapi lamun cek madhab Imam Abu Hanifah mah justru wajib. Jadi sholat sehari semalam eta lain 5 waktu tapi genep waktu plus witir. Iya, kan di antara kita sering berjamaah kena Ramadan ya. Dan ketika misalnya di berjamaah karena ya alasan-alasan tertentu di antara tarbiyah misalnya aja, eta asup bid'ah, dolalah henteu Eta biasanya kan lamun sunnah ditinggalkan jadi makruh. Eta mah teu makruh kalah. Untuk sunnah teu makruh. di berjamaah. Dalam tahajud gitu nya. Eta pas sunnahna kita berjamaah. Tapi urang diberjamaahkeun. Eta lebih pro kalah teu makruh. Jadi enak baik. Cuman aya sunnah anu di berjamaahkeun, anu sunnah teu diberjamaahkeun sa sunnah eta. Seharusnya mah gitu anu untuk berjamaah tos lah. Nah jangan misalkan saforum biasa ruangan, tapi masing-masing baik. Adapun cenah berjamaah teu naon teu makruh. Cuman untuk kita ya untuk akur jeung pelaksanaan Tapi aya deui etanya sholat teh. Witir mah di imah bae cenah sok anu ceureung mah teu tarawih anu witir di imah bae. Kumaha eta? Eta mah leuwih tilu eta mah kan. eta mah hayang ngejar 11 gimana? Ngejar 11. Hayang ngejar 11 Jadi deh senang witir mah senang kuduna mantas subuh bae saja panutup cenah. Panutup. Rakaat ya. Misal rakaat ya. Senang dilaksanakan isya mah malam orang hang tahajud senang naon teh paling ditutup cenah gitu. Jadi lain masalah
iya kudu ditungtung hati nama diakhirkan jeung satu sejen misalkan orang hayang salat hajat hayang salat tahajud hayang salat misalkan tasbih segala salat naon we salat sunah malam engke terakhirna eta misalkan saja jam 11 lah cek orang sare masih kasubuhan jam 11 tutup nah bahkan mata salat bisa ge dah can teu kudu sare heula ya satu witir mah lamun tahajud eta kudu sare heula teu bisa orang misalkan bergadang secara full ya itu melaksanakan tahajud tanpa sare heula mata salat bisa eta mah sah tahajudna kalau menjadi salat sunah lain kayaknya lain disebut mata serondang dia langsung datang kayak masalah tahajud ya. Jabah sore pada ayatna wa minal laili fatahajjad nafilatalak maka minta dia wa minal lail sebagian tina wengi eta mah sebagian kecil sebagian besar yang penting sebagian waktu malam eta artinya kudu kasapu bobo heula usare heula kenapa malamna jadi sebagian karak fatahajjad tahajud nah dan ternyata tahajud ke orangnya misalkan salat sunah mutlak deh eta pahalana di tahajud lamun mata sare mah kan sare na teh mata salat isya eta mah salat isya berarti gudang kalau sudah lain ya nulain oke gitu nya sana tahu di sana situ nya kan atau sana tahajud gitu kami gugah gitu langsung sholat gitu sholat naon bae gitu sebelum wudu kan naon eta otomatis lamun pas salat isya di urang sare udang salat eta jadi pahala tahajud eta saja jadi niatan tahajud tapi sabalikna sanajan urang niatan tahajud tapi urangna can sare sakedeung we teu kudu sarengan boleh rek beridan sebenarnya kalau ya wah cek urangnya sih tadi sare tahajud eta tapi lamun can sare nah jadi niatan tahajud ieu moal teu lain tahajud teh kayak jirina kalau iya dia mulai kayak jirina setahajud mah gila nih yang kayak di situ Ai, tarang nanya wali. jadi witir mah teu kudu teu sare karena sahabat kitu kami di alam ka Kanjeng Rasul ieu laporan ka Kanjeng Rasul abdi mah cenah mantos salat isya abdi mah cenah mantos sare kami diacungkeun jempol oh ieu mah cenah berarti ihtiyat bisi mana kalau kabablasan ka subuh akhirnya salat witir eta mantos salat isya iya, oh iya mah berarti mana geus kumando kan awak geus percaya diri. Sehingga tipe-tipenya bisa udah. Kami diacungkeun jempol ke Rasul. Jadi memenangi eta witir mah di awal, di tengah, di akhir. Ulah kasusuhan. Kaselang-selangnya misalkan lah mau geura salat isya ya mau geura berjamaah salat isya sekalian bae tahajud gitu. Mau bisa. Soalnya definisi tahajud mah salat dilaksanakan di malam hari mantos salat isya laju sare namun keluar tina definisi tadi berarti itu masuk misalkan orang memang tos sare tapi tos salat isya barang budak orang salat isya jadi salat tahajud soalnya tina sare atau salat sana lamun teu sare heula sebetulnya untuk salat isya kudu pereumeulah gitu orang budak jam 8 gitu tahajud ka subuh. Jadi lamun niat namun dari tadi mana wa itu samaqati an ada fardi Ramadhani hadhihi sanati lillahi taala eta mah sah niatna secara sepakat seluruh ulama ya, tanpa ikhtilaf. Wa bahasal adra'iyu annahu law kana alaihi mithlul adai ka qada'i Ramadhana qablahu lazimahu ta'arudu lil adai awit ta'yinu sanati. Walaupun tadi terus merupakan kesepakatan seluruh ulama ternyata aya bahas wa bahasal antudinu parantos ngayakeun kritikan ngayakeun pembahasan saha Syekh Al-Adrimi annahu law kana alaihi misal ada jadi ke tahun kamari tahun 2000 hiji terus puasa sapoe berarti mainnya bukan berdoa dan kuari masuk nih karena Ramadan 2002 nah berarti kuari ya si jaya si jaya oh imam anu ada tuh jenis kodonya jadi kuari ke 2002 nya masuk ke Ramadan nah barang penting kemarin ada niat cek jadi aing tuh bawa kedua dari kene ke tahun 2000 hiji sapoe lanjut kuari pentingnya mah ya niatna pikeun puasa isukan maksudna
Sedangkan bukan dua kewajiban kan? Hiji ngodoan tahun kemari, anu kedua puasa kuari ya. Nah itu apakah kudu make adaan? Nu ieu mah ya adaan lillahi ta'ala atau lamun niat ngodok kodoan lillahi ta'ala. Apa kumaha? Cek dia wa bahasa adrui parantos ngayakeun pembahasan Syekh Adrui bahwasana andai kata si jen bukan kewajiban sa model ada. Model mana tuh sa model ada? Seperti ngodoan Ramadan qoblahu sebelum tahun ieu. Yani tahun kamari. Lazimahu ta'arud lil ada eta macet pembahasan Syekh Adrui. Wajib kudu ta'arud lil ada. Kudu nyinggung ngomong adaan. Kudu nyantumkeun ngomong adaan. Sebab bukan dua kapanduan hiji ada dua kodok, nanti kalau niat nanti isu kita jeung puasa Ramadan nu kuali make adaan cenah. Awit tanya itu sana atau untuk tahuna bahwa hadis sanati cenah. Make hadis sanati. Kan namun terus kalawat sih kudu di dobel. Naona? Misalkan tahun kamari boga kodoan hiji. Terus kadieuna geus henteu di kodonya. Jadi kode puasa be. Engke ke tahun hareup eta kudu sabaraha eta? Hiji bae. Hiji bae. Kalau double mah eta tetap mudna bayar biasana, dendana. Ari lamun boga kodoan hiji mah hiji bae. Enggak ieu pan penting ieu niat ieu. Urang ada dua kemungkinan. Ngodoan nu kamari teh ieu puasa nu kuali. Pan tujuan lagi nu kuali nu ada. Mata cenah cek pembahasan saya adru mah kudu make adaan dina niatna atawa ieu make ieu nakyin hadis sana. Bahwa ieu tahun dan tahun kamari. Eta cek pembahasan. Mungkin orang bertanya, pancel tadi ittifaq sepakat seluruh ulama bahwa lamun niat tamu dari itu mah dan puasa hukum hari entah. Ada tamu puasa Ramadan, nawaitu somagodin an adai fardi Ramadani hadzati lillahi ta'ala. Jatuh ngomong adaan. Cenah eta sepakat. Iya ternyata aya pembahasan adoi atuh ngaran lagi bahas. Lamun di kaidah orang isbatul hukmu bil bahsi, isbatul hukmu bil hailah, isbatul hukmi bil iskal, isbatul hukmi bil ikhtiarat, eta kharijun anil manqul wala yakhruju anil qaidah. Emang keluar dari manqul mazhab. Tadi cek manqul mazhab itu. Pokoknya mah sepakat bela mun niat tadi. Sanajan teu make adaan. Adapun ya saya adroy emang itu mah bahasan ieu. Jadi enggak bahas manqul mazhab. Akhirnya aya hukum deui bahwa kudu make ada cenah lamun tambah kasus kedua tadi teh ya. Padahal mah teu kudu eta mah hanya bahasan. Ngan cakal anu ieu mah kitu nya bahas eta tos termasuk ieu nya wa huwa minal madhhab disebut memang eta ge ngajar bahas ge. Fatahqiq huwa minal madhhab. Cakal anu tahqiq mah najan bentukna bahasan eta hukumnya. Jadi produksi hukum hasil bahasan eta minal madhhab keneh termasuk madhhab. Tapi memang kena makhluk madhab Imam Syafi'i makluan, tapi kan masih kacakup kaidah. Berarti eta ge ya kene masih termasuk madhab kene ari kacakup makhluk itu makhluk kaidah Imam Syafi'i mah. Anu pusat lima teh eta kacakup kene kudu eta. Berarti tetap minal madhab kene sampai minal madhab kene. Jadi kesimpulan nama gas bikin hati-hati nama kudu. Lamun urang kasus sedot tadi mah tahun kamari jadi kodoan can sempat kuali urang niat puasa Ramadan teh ya jeung isukan. Geus make adaan we guru eta. Subuh pun teu make eta ge teu naon. Karena hanya bahasan doang. Hukumna dhaif lamun diadukeun ka makhluk madhab. Makhluk madhab mah moal bisa eta. Al-manqul la yuradu bil bahsi wala yuradu bil iskal wala yuradu bil ikhtiarat. Jadi hukum makhluk madhab kuat, moal bisa dirubah ku bahas, moal bisa digeser ku iskal. Iskal tinggal iskal, bahas tinggal bahas, ikhtiar tinggal ikhtiar, tetap anu muktamad mana mantul madhab. Cuman petahqiq huwa minal madhab. Cekal tahqiq mah sanajan eta si hukum menang produksi bahas hasil pembahasan eta tetap termasuk madhab kene jadi teh kaidahnya kitu kan. Emang kharijun anil maqtul kana maqtul madhab Imam Syafi'i mah keluar, tapi wala yaruju anil qaidah. Tina kaidah nama kacakup kene. Karamping kene, kakum kene ku kaidah nama berarti madhab kene, cuma dhaif mah. Eta geus belum anu tadi bae. Bisi kurang ribet di memakai adaan. Nawaitu somagodin an adai fardi Ramadan di hadis sanati lillahi ta'ala. Tentu memakai adaan. Namun orang biasa memakai adaan bagus supaya keluar tina ikhtilaf Syekh Adroi yang menaikkan kritikan dia terhadap makhluk madhab. Pembiatan baliatan.
Abdi mah bade naros ke ieu. Saha jalma nya saha jalma cek eta anu ngomongkeun harta di jero masih poe Jumat eta kan diterima ibadahna sina 40 tahun. Saking abdi kan padagang. Eta ari poe Jumat, eta ari poe Jumat jelema din cenah. Aya Korea nya. Padahal kaulah. Eta neuk salat Jumat ya. Pucuk-pucuk neuk salat Jumat. Aya bini tau we cenah. Kumaha eta urang? Ali pikir ngajaga etika mah ulah, tapi lamun diteliti status hadisnya eta iya. Sedangkan lamun ditinggalkeun kurang jaya kayak urang padagang, sama kolot eta nanya. Ini dagang ibadah Pak. Dagang ibadah. Dagang ibadah. Atuh. Nah, Lamun ngadege kena eta kan sieun urang. Bila kita tampil kau kan ayahnya, karena kan udah Syekh Nawawi, kita kan Eta kan harta termasuk ulama ini mungkin kasaf lah. Tapi lamun orang ngalir kena ulama hadisin, dicek sanadnya eta gaya hadis kita eta. Gaju kalau di segi istilah kan anehnya kumaha atau kalau ngomong duniawi doang sampai ke 40 tahun kan habis rasa amat. Maka kata status hadis eta dianggap palsu. Cuman bikin orang ngajaga etika masjid memang ulang ngobrol kali itulah pantas tentang Ukrawi deh. Lalu orang kuku eta kurang dicek dicek masa omongan dunia itu kumaha sih? Omongan dunia itu. bingung orang. Kenapa? Kelayang enggak orang numpang. Kapan pikiran mana? Wah, tas ya teh beli dia sopan. Jadi lamun ulama hadis mah status hadis itu kan dipermasalahkan. Jadi berarti kan sebenarnya kita naon asal ulah kacau lah baik itu ngobrolna. Jorok gitu mah. Mungkin mah ayak gitu bayangisnya. Ulah Nggak kaget jadi Sampai ngobrolkan main bola gitu. Eta lain dunia ini masih ada. Soalnya lamun urang ningali riwayat deui, Nabi eta sering ngobrol jeung sahabat eta di jero masjid. Di antara khutbah we. Emang aya di antara naik tentang akhirat gitu, tentang kiamat gitu. Aya nu tentang dunia oge. Maka hadis eta dimasalahkeun ku ulama hadis mah. Mungkin ari ulama kasab apa lain cara ngecek kesahihan hadis eta. Kadang-kadang dengan cara mujarobat atau langsung mimpi dengan hanya Rasul ditanya status hadis tersebut. Ya aku itu hanya Rasul hanya dipakai. Tetap orang nyalahkeun teuing ulah karena ulama eta jasa penyantumkeun hadis eta. Hari nu ieu mah ulama hadis itu disalahkan itu orang. Dia mah ngecek eta sesuai skill mana, sesuai keilmuan mana. Mana mah ngecek eta dari sisi sanad, dari sisi matan, terus dicek. Kalau masalah biasa penting. Minimal doang ieu. Parahna kayak maudhu, matruk, jeung mungkar. Eta lebih terima bagus isina. Tadi aku kena hadis cek ulama eta mah. Eta mah kata-kata mutiara gitu atau kalau ulama ulah para rasul. Nah ini ya kan hadis tadi dia bermasalah cek ulama hadisin mah. anggap orang hadis palsu kata banyak. Tapi ulah kesambutan bebas-bebasan ngomong untuk paruh di mesjid kan. Bikin paduh amal. Aku katakan nembalan gitu sari manglang teh aku mah teh paling kurang ku aing teh malan ulah. Kan teh ditembal sopan amat teh ngeunaheun. Kan upami transaksi di masjid banyak. Itu mah aya larangan. Ada larangan. Upami kitu tadi taros misalkan, terus ngajawab. Eta termasuk transaksi sanes. Jawaban eta transaksi Sama jual beli mah si pembeli eta kudu ningali barangna. Oh, gitu nya mohon. Eta bukan kencan, hanya doang. belum bisa malah pembeli ulah gitulah. Tugas. Selain jangan usah ngaji numerina. Itu kan pedagang meme batu kemasi biar teh heula pedagangannya. Oh benar. Benar. Tadi perpatian deui. Pengaruh nanya. Kasihan gitu. Kawan kenapa mau tulis tutup? Sama ali tasawuf. Pikir pemaslahatan ini. Tinggi badannya dulu mau udah kajaban gitu. karena itu belum aja Itu kan jalan aja sama lipat yang sekali kan. Tahu juga
dari cukup ya. Oke, baik. Jam berapa? Wa yuftiru amidun la nasin lisawmi wa in kathura minhu nahwu jima'in wa uklin. Wa yuftiru bisa batal atau wa yafturu dan batal amidun jelema anu ngahaja-haja. Eta kodiah nama anu kudu mah kabeh. Jadi wa yafturu amidun alimun mukhtarun bijima'in wastimna'in kadinya. Kodiah nama rangkaian kata. Batal hukumna jelema anu ngahaja-haja bari jeung nyaho kana haramna. Mukhtar bari kahayang sorangan lain dipaksa ku batur. Naon nu ngabatalkeun? Non bisa ngebatalkan karena eta jelema. Bijimain ya bisa batal puasana kemana? Mereka deh. Wa yafturu amidun bisa batal. Amidun jelema nu ngahaja-haja alimun bercing nyaho. Bahwa eta teh ngabatalkeun bahkan haram. Mukhtarun bari kahayang sorangan. Bisa batal kumaha? Bijimain gara-gara jima cocok pamajikan di urang. Eta bisa ngabatalkeun karena puasa. Wastimnain aja. Oh nani. Oh itu mah. Ya. Bijan yang sama ya. Bagus. Tak mau masalah nak mang poho. Mau pakai poho lah. Ngaceng gitu hari yo. Ingat pas puasa. Atuh betul mengaringnya mulai kesangeukeun. Hari ini puasa mah pansok terbiasa ya setahun sekali setahun kerasa gini puasa kadang-kadang tarawih pengantin anyar emang keras sebelum mah tak boleh kumaha poho kurang nyocok be sore mah burang-burang Ramadan si jaet itu pengantin anyar buka kumaha meureun bari Ramadan karak sapoe kapan pohoan geus menang tilu lit main karak ingat karak ngeuh jeung sapuna kunah jadi Ramadan kapan urang jadi kumaha ya bos kan. Bapak ya, kayak orang mata pakumuin aja. Nasin temantak batal. Nasin jelema anu pohoan lisaumi kana puasa atau asa teu inget asam teu puasa. Ibu bulan duit ajengan. Mending bae rek sarit mah ieu mah duit wa in katul min gunah jimain sanajan seluruh jasa minhu di si jaet di si sapunah teh anu jima ti urang-urang ya nahu jimain jima nah jadi sakit lulit hati ingat mana lo banget ya sapunah teh oh ari kitu mah batal urang oh moga-moga bae isu poho deui au uklin atawa dahar nah ieu sok keleutiknya sok paralo bae karena Ramadan mah berang dahar dengan bak sampai nambah 3 kali segala. Geus teu berat ingat, jangan puasa. Ngan kerutik mah kadang-kadang lain kagol. Ayeuna buka bae. Balik mah ternyata la nasin teu batal eta puasa jelema anu poho asa layak puasa. Eta bari jelema soleh berarti. Wa in kasra minhu salukuin. Sanajan loba ti eta jalma nu poho teh samodel dahar. Jadi dahana sampai ke sabakul. Karena ingat eta mah rezeki Allah Subhanahu wa taala. Makanan ke surga eta sebenarnya. Batu mah pada batal urang mah batal. Nang sebabna poho. Kenapa poho mah? Mata perang. Kudu ngadoa Allah poho bae puasa Ramadan. Sebenarnya kan. Ieu mah geus buka urang encan. Atau dengan sahur mana pun atau sahur. Alimun Bilang kritik masuk lelungan teh aman dinaon sok. Lo orang kerpuasa pohoan. cek tadi anu batal sote eta urang jima segala ieu onani di zaman nyaho kumaha lamun jelema teh nyaho la jahilin teu mantak batal
lamun eta jima jeung istimna teh ya timbul ti jelema nu bodoh bi annama ta'atahu muftirun. Jadi tanya ngomongna bahwasana dahar nginum jima sugata eta teu batalkeun kana puasa. Sugata cuma dilakukeun teh teu batalkeun kana puasa. Dahar sugata teu batal puasa. Ban itu jadi mah bodoh katanya oh ieu. Pane bisa teu nyaho kitu. Jeung kaprah beurang eta mah. Oh di kurbi islamihi karena masih kena deket masa masuk Islamna. Jadi mana seorang mualaf, karena kita jadi mualaf nah saminggu masuk Ramadan puasa atau beri ngopi bagaimana hari. Bagaimana negor atau batal cara puasa. Atau derma atau nya gobloknya polongnya. Islam ada kene cakir. Karena kasih pisah dan apalan naon. Urang yang batal lagi batanya naon. Jadinya oke orang Islam eta puasa nah sudah main apa kitu ngopi mah eta ulah beda hari gitu nya sama ngopi bebaena eta mah teu batal bagi beda mah geus tahan. Jadi nu tadi mah ngopi sagelas teh teu batal teu kana puasa pertama masih kena anyar kene asup Islamnya atau aku mah alasan teu nyawana aun nas ihinya mana aun nasihi bibadiatin baidatin aman yarifu dalika atawa mainna teh dibesarkana gede na eta hirupna eta cukul jadina dibesarkana eta di daerah anu jauh apa-apa jauh ka Bedug cikurang Deket ka Bedul. deket ka Bedul jauh di mana aman yarifu dalika di jalma anu mengetahui kana hukum puasa teh kudu ustaz teu kudu kiai jeung biasa ge kan urang ngarahok eta jauh memang bertetangga kadinya eta kanu nyaho kana pembatalan puasa. Main mah cicingna misalkeun di kanekes anu terisolasi jauh ka ditu. Geus masuk Islam kadinya misalnya menyebarkan Islam masuk Islam teh puasa sugatan ada harkadu mah teu naon. Atuh ada harkadu we mah. Itu lagi dahar cenah ieu mah kadu. Ai mah teu batal. Eta barang anu ngabejantos burung. Eta sah bae puasa ngantos lain terus dengan ngabejan. Jadi lamun geus beak 20 eta milik ti Allah Subhanahu wa taala. Jadi bodona bodo dihampura tah mah. Berarti hiji bodo dihampura teh jauh ka ulama teh kajangkau. Anu kadua mainna teh mualaf karena asup Islam. Eta mah tetanggana ustad, tetanggana santri. Lalu mana ngadahar kanu ieu teh supaya teu batal ya. Batal eta mah. Lamun sababna ceroboh mainna. Tak adi berarti PPK dina kebodohan eta, teu belajar. Tak bodoh ada dua, anu bodoh dihampura, anu bodoh teu dihampura. Anu bodoh dihampura mah eta. Ya. Ari kedua, hiji Jadi maklur. mualaf, kedua jauh ti ulama. Aya ke nu deket ka ulama, dek ngaji mah terus ngan otakna kurang kurang cerdas. Jadi pohon deui, tanya deui akhirna mah. Tidak belajar. Tapi dek ngaji terus eta mah dihampura. Berarti jelema diat lah. Tapi memang ngaji tilok pertanyaan itu eta mah tos kayak hampura. Di mana dasarna? Kok eta nu poho mas sanajan loba daharna. Beda jeung salatnya, lamun salat terang poho asal besar dahar. Eta lamun saeutik teu batal, tapi lamun loba batal wae. Kira aku jeung urang salat sampai ke salat dulu udah. Tebakatan, tak batal wae eta mah ke salat. Kan puasa masa puasna. Pokona mah sampai ke kateurap. Eta lamun poho teu naon. Eta berdasarkan hadis cekang di Rasul dina hadis san hadis cekang di Rasul rufi'an ummati al khata'u wan nisyanu wa mastukrihu alai diangkat ku Allah Subhanahu wa ta'ala umat kaula naon al khata'u kesalahan wan nisyanu pohon yang tadi urang Ramadan pohon asal lain puasa dahar teh eta teu naon dituliskan Allah diangkat kolamnya wa mastukrihu alaih yang dipaksa tak kayak wa mukhtarin cenah yang bener. Jadi kesimpulan nama pembatalan puasa adalah jima lanjut onani dahar minum tapi lamun timbulan tinu pohon mah eta milik lanjut lamun nyaho jelema bisa batal sate lamun bodoh mah upaya tadi teh halap atawa jauh ka ulama teh kajangkau sehingga teh nyaho kana pembatalan puasa eta mah teu batal mukhtarin wallahu a'lam.